Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana Muhammad wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil ilahi anta maqsudi wa ridha atini mahabbataka wa marida. Amma ba'du, alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Puji syukur orang sami-sami panjatkeun ka hadrah Allah Subhanahu wa taala. Shalawat wa salam mudah-mudahan senantiasa dicurahkeun ka junjungan urang sadayana nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para wargi kaum muslimin wa muslimat, alhamdulillah dina wengi Jumat pertama sasi Ramadan urang sadayana ku Allah Subhanahu wa taala dipaparinan kakiatan kang ngalaksanakeun sekaligus ngisi sasi anu mulia ieu kurangkean ibadah diantawisna tholabul ilmi sareng doa bersama. Mudah-mudahan urang sadayana keluarga urang sadayana senantiasa sing aya dina bimbingan rahmat ridho sareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Satya acan dilajengkeun kana agenda rutin urang ngaduakeun engal pupus nomor kahiji Kiai Haji Aden Muhammad Hasyir bin Kiai Haji Mahmud Jamah Syari Darul Hikam Ciberem. Salajengna Raden Kiai Haji Cep Muhammad Isa bin Kiai Haji Zainal Anwar Cibadak Tanggeng Cianjur Selatan. Salajengna Bapak Aben bin Bapak Tohrik Ciawi. Salajengna pun Bapak mudah-mudahan hiji deui panginten anu engal pupus informasi ti Ustad Adi nyatana Bapak Dadan mantan Sekdes Cimahi. Mudah-mudahan yen engal pupus sing husnul khotimah ditampi sagarupi amal ibadahna, dihapunten sagarupi dosa perdosaanana di alam barzahna sing dina rahmat sareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Nu salajengna nu teu damang nomor kahiji Bapak Dudung bin Bapak Yusuf Pasir Pogor Cantayan. Salajengna nu bade proses ngalahirkeun nyatana Ine Aprilia di Beta Medica. Mudah-mudahan nu teu damang sing engal disehatkeun anu proses babar ku Allah Subhanahu wa taala sing disalamatkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Wakila lil A'mash dicarioskeun ka Imam A'mash. Imam A'mash teh nami aslina Sulaiman bin Mahron al-Asadi. Saur anu nyarios laqad ahyaital ilma, sungguh nyata anjeun geus ngahirupkeun ilmu. Jadi saur nu nyari nu naros, wahai Imam A'mash, sungguh nyata kamu telah menghidupkan ilmu. Kenapa orang tersebut punya pemikiran model bieu likas rotiman yakhuduhu anka, karena anjeun seueur jamaah
seueur nu nyokot ilmu ti anjeun. Jadi saur anu naros, wahai Amas, wahai Imam Amas, sungguh nyata kamu telah menghidupkan ilmu karena banyak orang yang mengambil ilmu ayeuna ti anjeun. Kumaha jawaban Imam Amas? Faqala la ta'jilu, tong nyarios kitu ulah ningali dohirna. Leres abdi teh cek Imam Amas, santri seueur, jamaah seueur, ceramah laku, katinggalina masih gak senang. La ta'jilu, entong buru-buru memponis bahwa saya itu sukses. Saur Imam Amas kieu aslina, sulsun yamutuna qoblal idrok wa sulsun yulzimuna abwabas salatin fahum syarrul khalqi atawa sirarul khalqi wa sulsul baqi la yuplihu minhu ilal qalil. Bisi hoyong terang lamun berbicara tentang ilmu teh saperti lu jalmi maot meme ngamalkeun ilmu geus seueur, ilmu geus segudang, ilmu geus tumpuk, can diamalkeun ka bujang naon? Maut, sepertiga meninggal dunia sebelum mendapatkan buahnya ilmu yaitu amal. Nomor kedua, wasusun yulzimuna abwabas salatin, 1/3 jalma nu gaduh ilmu teh pulang anting kana panto penguasa. Saperti lu jelema nu boga ilmu resep pulang anting ka pendopo. Kumaha lamun aya jami boga ilmu pulang anting ka imah pejabat? Fahum syarrul khalqi, orang yang berilmu resep pulang anting ka imah pejabat itu makhluk paling butut, panggoreng-goreng na makhluk. Naon atuh ada guan THR sim goreng Mataram mentah BHS oke paling dikirim, ditarima, dikirim gitunya. Ya Allah ya Rabbana, mangga buktikeun ya ihya saperti lu ulama teh maot sate acan menang buahna naon? Ilmu. Saperti lu pulang anting wae ka mana? Nuhun, ka panto penguasa. Eta teh ulama nu sok pulang anting kana panto penguasa teh ulama pangbututna. Saur ihyanya ieu mah letahna nginyeng mungkul. Dari sarun mah di mana-mana ge hartina naon we? Menjadi hartian pangalusna makhluk pengkhianat. Pan loba ahli kamus bener di dieu. Wasusul baqi la yuplihu minhu ilal qalil, saperti lu deui sesana tah teu bahagia deui eta ge kurasa eutik. Jadi nu asli ulama mah minoritas, nu asli kiai mah saeutik, pemiki kiaian lobana. Aduh, mentak mung disebut naon teh urang mah sebut kiai teh mung. Kiai mah kudu tina fi'il bina lapip mapruk geus waqo yaki kiaian, geus teu beuki rokok tah cara Ustaz Supian tah kiai eta. Meser tarama waqomo. Kiai mah geus teresep TV, geus teresep prana, kiai mah fokus we taqarrub ka Allah. Bulan Ramadan teh tar apa kaprakan ka pasar, di masjid we sare kiai mah. Iya mah masih kena resep bunga buburit katanya. Da mau tidak mau nyabah ngaran ngabuburit pasti segala kapanggih da. Sabab nu ngabuburit teh urang unggul Pak. Itu mangga. Sabersih-bersihna ieu panon ti subuh gitu. Pas jam 5 we keluar make motor. Langsung tercoreng gitu. Panudang-dang rupa-rupa. Keur genah we ngasuh budak judul namanya. Kabojo teh rek ngasuh si dedenya. Modus. Lihat ke kanan, pada gue semitian ngacamli. Lihat ke kiri, anu keur udud pusing tah teh. Tuh pan. Aya tadi omongkeun munkar, ada ngomong aing si batal teh. Serba salah teman-teman. Isukan mah pokona mah. Moal eta dia, moal ngabuburit dia rek rada beurang.
buktesnya. Jadi orang yang memegang ilmu itu dibagi tilu. Jadi seperti lu meninggal manten sebelum mendapatkan buahnya ilmu, seperti lu pulang anting wae ka imah pejabat, seperti lu nu bakal bahagia tapi seeutik dia teh ayak deh gitu. Nah margina nu tadina tara sapoge pan di harewasan jadi milu di mana. Nu tadina tara oge lain boga can jang eta jang lebaran. Aja aya jeung urang ieu. Ka bapak eta tah. Sadek ngawadul we saeutik. Wadzalika qala Sa'id bin Musayyib rahimahullah. Saur Imam Sa'id bin Musayyib tinggan ya. Saur saha? Sa'id bin Musayyib. Idza ra'aitumul 'alima yugshil umaro'a fahtarizu minhu fa innahu lasun. Bila mana kalian melihat seorang alim, bila mana kamu melihat seorang kiai pulang anting ka imah penguasa, kamu harus hati-hati karena kiai tersebut adalah bangsat. Itu tuh gendong aja deh. Di bulan puasa. Jadi ulah sok ngomong koruptor kadinya. Lu bake nih baturna. Saur Sa'id bin Musayyib, upami anjeun ningali orang berilmu resep pulang anting ka imah penguasa, kamu harus hati-hati karena kiai tersebut sudah daftar jadi copet. Mau jadi garong gerot. Kumaha teh kaharti kieu tuh. Ima pemikiran sarangannya. Manawi bade buka bersama nya teh. Pak, abdi teh bade buka bersama di masjid. Sabar jamin geuring bukan antara saya paling 200 orang. Sajami sabar orang nyanggar 50.000 kali 200 kan. Efek teh bukan teh kur 30 orang kan. Tuh geus jadi bangsat kan. Katingali. Caang. Nu paling power menggelembungkan RAB. Abdi bade ngabangun majelis ininya anggaranana 500 juta taya rabena besina besi uril 16 sekian batang, besi 12 sekian batang gitu. Dirobah weh pas pelaksanaan teh besina teh urilan kabeh nu 12 ge bencong deh tuh kan geus bangsat deui wae. Tapi kadenya balik tidak isukan papangnya ya bangsat ya ulah teu kengeng beting urang gegedugna ade ya Allah ya Rabban. Untung ngajinya ngomongnya ayeuna Pak Ade ade jang dendanya yang Sufyan ulah we bisa disebut naon ge tadi masyarakatnya kritis kan al-ikhlas mah palinternya pasti watnya Pak Ustaz terus ngabangsat bisa gitu aduh eta beureum pamenteh ya Allah ya Rabb mah ta baceng nangis gitu ulah ya ulah kan disebut kiai mah mun gaduh santri anjing-anjing ngajar lohor ngajar murid ngajar peuting ngajar geus we urus umat ulah sok make baju batur nah margina bisi beda size beda ukuran jeung pantes teh eta baju ka jelema eta ka urang mah beuting ijiden batur pantasna urang make koko saja make yang make baju gading make jengkol segala bahasa baceng nama jengkol eueuh mah diteang ka iman qala al-Auza'i salajengna parantos ngandika Imam Auza'i jadi ayeuna mah kanyahoannya oh paingan Ustad eta mata ragaul panya teh kuper maneh teh ngaji itu mah geus apaleun teh heula loba kiai anu alim dikenal nih kan alim gitu ala kadarna we eta lain ya lain kiai kuper justru kiai gaul jeung iya eta teh wa qala al-Auza'i ma min syai'in
abghadu ilallahi ta'ala min alimin yazuru amilan. Saur Imam Auza'i, tidak ada perkara yang paling dibenci oleh Allah, tidak ada perkara yang paling dimurka oleh Allah ketimbang orang yang berilmu suka jarah kepada asisten raja. Jadi makhluk nu paling dibenci ku Allah, makhluk yang paling dimurka ku Allah, orang berilmu sok mineng datang ka sekdes nanyakan proposal ilah cair ulah bansos nah gitu ulah lain sekdes na goreng urang nu boga ilmu teu kedah ditaroskeun dari gi urang memali pacok saha. Lamun rek ngajukeun teh mah kaluhur silahkan dah hak warga negara ngan ulah sok pulang anding kaituna naroskeun da proposal anu numpuk di desa, di kecamatan, di kabupaten, di provinsi lain 10-20 nu penting mah dongkar we ku doa ya Allah sing engal gitu kana nu sajen kadupak nu urang katempo tah gitu milik Pak adanya jarah mah mending ka inung bapak ka ulama, ka guru, ka aulia, ka Kangjeng Rasul jarah mah ulah jarah ka pagawe raja. Duh urang mah ngomong nage hese itu. Ya Allah ya Rabb. Kena jang santri ban nu ngaos Ramadan ayeuna ngareh boga patokan gitu. Kajaga jadi kiai. Ini urang mah barang jadi. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Kangjeng Rasul nyariosnya lah abdi mah tibang sambung lisan. Saur Kangjeng Rasul syirarul ulama illadina ya'tunal umara wa khiyarul umara illadina ya'tunal ulama. Pang busuk-busukna ulama nusok datang ka penguasa, pang hebat-hebatna penguasa nusok datang ka ulama. Aya apa teman? Pang goreng-gorengna ulama nusok datang ka saha? Ka penguasa. Pang sae-saena penguasa nusok datang ka ulama. Cek baceng teh tah pawawon itu cenah pasti. Sok dongkap ning ka di pamaya pangabutuh. Seharusnya saur Kangjeng Rasul ulama mah loba tugasna di lemur, kiai mah loba kegiatanna tolong dong bejakeun ka para pejabat penguasa ulah kiai nu kaditu bapak nu datang ka dieu. Sae nama itu tuntunan Rasul. Lamun ulama datang ke penguasa yakin diancam nu ti heula bangsa. Tapi lamun pejabat nu datang ka ulama diacungan jempol ku sarea tuh dikan bapak eta mah ka kiai teh dongkap aya butuh nama nyungkun eta mah bahasa itu nu bener Ridwan lagi tuh nu saya mah mempeng di publik gitu nya wartoskeun lain cek hiji lurah teh atau hiji bupati nya lain ustad eta diantosan teh aya wae tegor eta mah sanes kitu Pak ustad eta lain teh hoyong datang ka bapak ustad eta mah apaleun dalil bisa disangka badog ku masyarakat. Saya nama bapak nu datang ka ditu insyaallah periode selanjutnya bapak bakal kapilih deui lamun menang. Nya atuh teu menang mah kegawe eleh. Kitu saya nama. Bejaan. Coba lamun pejabat diurangnya dimulai RT sampai presiden apaleun hadis ieu. Da pasti pulang anding nu ka kiai teh. Ngiring tawasulan, ngiring ngaos kitu. Ngan nyata ngiring na ge sok sakali. Jadi we disorot di paroto we ku jamaah gitunya pejabat soleh sakedeung update status nanti pan pi amekeun kabaca ku tim sesna tah eta cenah tah gam parupa jadi saur Rasul gitunya pang awon-awona ulama nusok datang ka umaro pang saena umaro nusok datang ka ulama wartoskeun we jadi para kiai di Al-Ikhlas lain teu hoyong sumping ka pejabat
aya nama balikeun we pejabatna sumping ka para kiai al-ikhlas da imang geus puguh nya kiai nya ari ikhlas mohon di majelis mah di luar mah kumaha isukan lah gitu. Wa qala makhulun ad-Dimsyiki ad-Dimsyiki atau Dimasko rahimallah man ta'allamal qur'ana wa tafaqqaha fid dini thumma sahibas sultana tamalluqan ilaihi wa tam'a bima ladaihi khada fi bahrin min nari jahannama bi'adadi khutahu. Saur Imam Makhul ad-Dimsyiki, barang siapa yang mempelajari Al-Quran dan mempelajari hukum-hukum Islam, kemudian orang tersebut suka bergaul dengan penguasa dengan alasan tamalukon ilaihi, mencintai penguasa tersebut. Yang kedua, watom'an fi maladaihi, toma punya harapan tersendiri ingin diberi anu-anu, siap-siap khodo fi bahrin min nari jahannama, orang tersebut akan ditenggelamkan dalam lautan api jahanam bi'adadi hutohu, menghitung berapa langkah kaki menuju rumah penguasa tersebut. Dan ganti sing sahaja manu belajar Al-Quran tuluy belajar hukum-hukum Islam, boga gelar SHI, sarjana hukum Islam, tapi beres wisuda teh karakah naon, beres masantren teh ti Al-Qur'aniyah teh karakah resep gaul jeung pejabat. Ngan gaulna teh lain gaul hakul adami sosial sanes, punya tujuan, punya faktor motivasi, ada udang di balik oncom, ternyata yang dibere anu-anu gitu, siap-siap sing kuat ngojai dina laut jahanam. Sakumaha eta ti imah ka pejabat sabara lengkah, pejabat nanti makanya di Bandung nya sakitu we ngojai na we jana harukuma yang Sufyan urang mah geus we kuliah subuh mingonan eta nu aya lah, mohon eta kita boleh cair gini. Da meunang ngaji kieu mah berkah ilmu jang, boga imah moal ditanyakeun batur, boga motor mobil moal ditanyakeun batur. Coba lamun boga nu kituna bantosan, pasti dah goreng-gorengna katanyakeun mah kudu, Pak Ustad ieu mobil teh anu kamari bati madrasah lintulikan. Lamun datang BPK, Badan Pengawas Keuangan, goreng-gorengna paling fatal di pakaian rompi nu warna orange dengan 3 huruf yang menyakitkan KPK. Pasti ada cek bacek teh haden aing lain kiai puas kiai cenah sakitu pan jelema eta mah ka batur teh hayang puas adanya. Maksud nama kieu, walaupun orang bukan kiai tapi orang kan di kampung punya kiai, sok jaga kusararea. Pusar bade ka mana? Bade ka ditu nyata. Dan dikelek naon dina map. Ah kepo wae, lain kepo. Abdi geus ngawas ihya, tugas abdi nganapakahan Pak Kiai teh bisa, tapi abdi harus menyelamatkan keilmuan Pak Kiai. Cek Pak Kiai teh, wah geus ngaji ihya nya maneh cenah. Wah mah tulus atuh jadi copet. Gitu, kade. Aduh, jadi hari udah ngaji gitu kemana? Mata tuh, Pak Darus, saya seri. Orang macam kiai lain, pejabat lain, jong dingin. Aduh, mentak ngawannya nges we, toko material we uruskeun, yang use dagang HP we tuluykeun, Pak Alam di Pamsimas we tuluykeun, merek pengairan yang ibadah batur. Hardian nges we ngurus proyek hayam teras.
gitu. Pak Tedi di teknika tuluikeun kena di STM baceng neangan besi teras genah eta mah mau kan kilo ge moal kanyahoan misalna entu ayeuna mah ubah ayeuna mah ngamuk ka ieu ge kades ya nyelodus basuh ngamuk ayeuna mah dakwah ungalapak rongsok ti ka Cibatu pasti dipidatoan diseret ku pertanyaan nelponna cenah ka Cibatu sama dalem gua kita bisa leumbang gitu. Jadi nu mah syukuri profesi masing-masing. Lamun ningali kana iya penting ayeuna urang patut bersyukur. Ya Allah, geuning abdi teh dibere profesi ieu teh ku Gusti disalametkeun. Baheula mah keur kuliah mah abdi teh kabitah yang kadinya geuning ancaman luar biasa. Nuhun Gusti, abdi jadi pengangguran lila-lila teuing. Wah, nah da jadi kukulutus kitu eta teh. Mun kene dagang ngawarung bukalapak jeung sajabana eta nu aman mah eta. Mending keneh kula-kuli cek paribasana bijil kesang tina sagarupa tapi eueuh pamariksaan. Mahal keneh eta. Aduh, mending keneh ngajar malam Jumaah kieu namanya pamariksaan moal. Can akang ge can migawe nya setidakna geus ngabejaan. Mohon dipariksa teh di akhirat maneh ngomong ngecek malaikat nya da ngomong unggul abdi mah tapi apa nu migawe nu hadir jadi nu hadir mah nya teh nulungan abdi teh kitu lamun ngusrukeun abdi teh ka bina-bina ngagaji henteu kitu nya nya ngajongklokeun ada orang gerek malik urang di akhirat nya eleh kitu nya banyak Gusti nu agung salajengna nyantai we da iman nunggu sahurnya tawasulna tong lami teh da ari bulan Ramadan mah ibadah sunat ge diganjar naon wajib jadi maca yasin sunat wirid dia latif sunat tapi ganjaran wajib mentak nu teu milu mah aduh karunya tak wayahna Jumat hareup milunya naon margina ajra ilma terang we heula eta melang teh gitu ya Allah sok rada hulang-hulang pan rek mun peuting rek sare teh kumaha lamun dicabut nyawaina pamajikan ngora keneh gitu mau dikawin batur gitu. Ya Allah ya Rabbana eta sakit teh pan menang melet hari teh nya beak genep karung merek Sinta nih ya Allah cek senda eta gitu eta teh pengejaran cinta teh di baheula urang maot ayeuna geus dagang mah nya pamajikan kekepan batur ari urang dipek-pekan di kuburannya ya Allah teganian di kau ya gitu wa kariha duhuluhum alaihi terus ya ulama sangeuk asup ka pejabat model kitu wa kana dalika najatul lahum inda rabbihim upami seorang kiai resep nganasehatan sultan anu mengkol nya kemudian di mana aya sultan teu akur jeung prosedur anjeunna sangeuk nyampeurkeun mangka sikap yang diambil ku kiai tersebut adalah sikap untuk selamat di mata Allah gitu. Ya Allah ya Rabbana wa qala al-hasan mudah-mudahan we berkah ngaos ihya guru-guru urang ustad urang kiai urang di mana wae khusus sok hadir di majelis ta'lim al-ikhlas ku Allah subhanahu wa ta'ala sadayana sing dijantankeun ulama akhir